Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa AKTV. Wilujeng tepang dina acara ingon-ingon AKTV. Anu mana kiwari baris nyarengan pamirsa sadaya kurupi-rupi informasi seputar sato anu aya di dunia. Anu mana saja nambihan pengetahuan pamirsa sadaya. Pamirsa AKTV, salajengna ingon-ingon dengat ieu sejang abas patalis sato unggas. Sato anu kalebet unggas nyaeta sarupa ingon-ingon kelompok sarupa manuk anu dimangpaatkeun daging, endog serta buluna. Umumna sato ieu kalebet sato ti kelompok Ordo Gallivermes sarta Anseriformes. Unggas ieu ngagaduhan awak sapatos hayam atanapi entok. Secara umum, sato rupi ieu saleresna ngagaduhan awak sapertos hayam sarta entok. Biasana sato unggas sering dijadikan minangka ingon-ingon atanapi ternak. Margi sato rupi ieu gampil dirawat sarta kalebet sato anu produktif. Nanging, sato unggas ieu ngagaduhan daya tahan tubuh anu lemah. Mangka sato ieu sering kakenaan virus atanapi penyakit. Basa unggas umumna dianggo kanggo manuk anu tuang daging. Atanapi langkung umumna, basa ieu oge tiasa dianggo hatur nyebutkeun jenis-jenis manuk liana. Salajengna aya ciri-ciri tina sato unggas. Sato ieu biasana ngagaduhan bulu anu nutupan awakna. Sato unggas ngagaduhan jantung kalawan opat ruang, nyaeta bilik kenca sareng katuhu sarta sarambi kenca sarta katuhu. Sato unggas seueurna bernapas ngagunakeun paru-paru. Nanging aya sebagian unggas anu ngagaduhan alat bantu pernapasan nyaeta pun di udara. Kanggo kebantos tina waktos hiber. Dina umumna, sato ieu berkembang biak kalawan cara ovipar atanapi ngendog. Cara fertilisasi sato unggas ieu kalawan cara fertilisasi internal. Sarta sato unggas ieu kalebet golongan sato anu ngagaduhan darah panas atanapi homoiten. Dina umumna, sato unggas oge ngagaduhan gerak mangrupa sapasang suku sarta sapasang sayap. Sanaos aya sababaraha sato unggas anu henteu tiasa hiber. Hal ieu lantaran anu henteu tiasa ngapung ieu henteu ngagaduhan kantong udara dina sayapna. Lajeng ayeuna, ingon-ingon sejaga bantun para pamirsa sangka nuninga kana rupi-rupi sato unggas. Langsung wae ka mata dina. Anu kahiji nyaeta entok. Entok atanapi oge dawam kalawan sebutan itik nyaeta manuk akuatik anu ngagaduhan ukuran awak langkung alit ti soang. Entok tiasa hirup di darat atanapi di cai. Nanging entok ieu langkung seueur dipendakan di perairan air tawar. Entok ngagaduhan awak anu berlekuk, rubak sarta ngagaduhan tenggek anu relatif paos. Pamatukna ngawangun rubak anu ngandung lamelae kanggo nyaring leutana. Nanging, dina jenis entok penangkap lauk, ieu ngagaduhan pamatuk anu langkung paos sarta langkung kuat. Entok ngaleut sagala rupa leutan supados jukut, cacing, lauk, serangga, pepelakan cai sarta nusanesna. Kanggo jenis entok palika sarta entok laut, maranehanana milari tuang dina jero cai. Kanggo ngagampilkeun maranehanana teuleum, entok ieu ngagaduhan massa anu langkung ageung ti entok rupi sanesna. Anu kaduanya eta soang. Soang nyaeta sarupa manuk anu hirup di cai anu ngabogaan ukuran anu ageung. Sato ieu asalna ti genus Cygnus. Soang nyaeta sato pangbadakna ti golongan kulawargi Anatidae. Sekaligus salah sahiji manuk pangbadakna anu tiasa ngojay sarta tiasa ngapung. Spesies pangbadakna ti soang nyaeta soang bodas, soang trompet, sarta soang wuper. Anu panjang awakna tiasa ngahontal 60 inci sarta ngagaduhan abot 50 pon. Sajabi ti eta, soang jenis ieu oge ngagaduhan tenggek sarta sampean anu langkung ageung. Soang anu parantos sawawa ngabogaan tawes usus. Nyaeta soca sarta pamatukna henteu ditutupan bulu.
Nanging, spesies soang jalu mirip kelawan spesies soang bikang, kanggo nembongkan sifat dimorfisme seksual. Dina umumna, soang jalu ngabogaan ukuran awak langkung ageng ti soang bikang. Nukatilu nyaeta manuk puyuh. Manuk puyuh ngagaduhan ukuran awak menengah malihan condong alit. Manuk puyuh nyaeta sato unggas daratan anu alit, nanging ngabogaan patuangan anu bayuyuh. Eta sebabna sato ieu ngagaduhan nami puyuh. Umumna, manuk puyuh nyaeta salah seiji sato anu kagolong dina sato anu tuangna sisikian. Sajabi tuang sisikian, tuangan manuk puyuh oge kalebat serangga atanapi sato alit liana. Margi pamatuk manuk puyuh ieu alit sarta binggeng kahandap. Manuk puyuh dawam minamel sarang sarta hirup di luhur taneuh. Nanging tekeng lepat manuk puyuh oge kalebet manuk anu ngagaduhan pangabisa kanggo ngapung ka luhur. Nanging kalawan jarak tempuh anu pondok henteu sapatos rupi manuk liana. Nu kaopat nyaeta hayam. Para wargi tangtos terang sareng satu rupi ieu. Satu unggas ieu nyaeta hayam. Hayam nyaeta sarupa unggas anu sering dijadikeun minangka sato ingon-ingon atawa ternak. Margi rupi unggas anu hiji ieu ngagaduhan seueur mangpaat. Mimititi endokna, dagingna, sarta kotoran oge tiasa dimanfaatkeun janten berak kompos. Perkawinan silang antawis hayam parantos menghasilkan segala rupi-rupi hayam di pamuntu bumi ieu. Sarta hayam anu numawi kakoncara sarta anu sering urang penakan nyaeta rupi hayam petelur. Minangka ingon-ingon, hayam ngagaduhan pangabisa beradaptasi sae pisan. Hayam oge adaptif pisan atanapi tiasa disebut kalawan sato anu tiasa jumeneng di sembarang tempat. Kalawan sarat tempat eta ngagaduhan asal leuteun kanggo hayam ieu bertahan hirup. Hayam oge kasub golongan sato pemakan segala rupa. Langkung anu kalima nyaeta hayam kalkun. Hayam kalkun nyaeta sebutan kanggo dua spesies manuk anu ngabogaan ukuran awak ageng. Sato ieu kalebet dina kulawargi Galliformes genus Meleagris. Spesies kalkun bikang ngabogaan ukuran langkung alit ti spesies jalu. Sarta henteu ngabogaan variasi klir dina awakna. Kalkun liar mangrupa salah seji sato anu diburu di negara Amerika Utara. Nanging kalkun rupi ieu henteu sami sareng kalkun-kalkun anu gampil kurang pendakan. Margi kalkun rupi ieu kalebet sato anu kesit serta kasup sato anu tiasa ngapung. Anu pamungkas nyaeta tinamus. Tinamus nyaeta hayam liar anu mangrupa sato asal Amerika Serikat. Kasup dina ordo Timamidae. Sato tinamus nyaeta salah saeji unggas anu kasup dina golongan neotropis di Indonesia. Populasi pambadakna tinamus aya di wewengkon Amerika Tengah, Amerika Kidul, serta wewengkon Meksiko Kidul. Tinamus ngagaduhan tawi salira anu rada ageng, tenggek alit, serta pamatuk anu pondok oge bigeng kahandap. Sato ieu ngagaduhan habitat utami di luhur tangkal, nanging tinamus mindamel sarang di luhur permukaan taneuh. Sarta, endok sato nu hiji ieu ngagaduhan warna bulao, hejo zaitun, serta kaungu-unguan. Pamirsa KTV tong waka kamana-mana, parki saantos pariwara anu ngalangkung, sejadi guardi ngeunaan sato unggas anu sanesna. Tetep manco, di ngon-ngon KTV.